lain bapak aing pae anjing kanker aduh sia di pondaran pae anjing beuki ngalancur we sia teh innalillahi wa inna ilaihi rajiun bapak maneh maot anjing duh naon panyawatna keun bae tong diceungceurikan merendah geus nasib urang eta mah karunya bapana maot innalillahi anjing tok diceungceurikan keun bae keun bae da geus nasib urang merendah lalu lain bapak aing pae anjing kanker aduh kanker ganas aduh nya leuheung teh kanker sawo ge tuh anjing